Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Hadirin ikhwatul iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Shahibul Maqasid, bapak-bapak, ibu-ibu, para taskil jamaah dan PC Persis Pamengpeuk, Persistri, pemuda-pemudi yang hadir pada saat ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan undangan dari Pak Haji Uyun sekeluarga yang didatangi oleh orang-orang yang soleh menambah keberkahan pada pagi ini. Dan ibu-ibu, bapak-bapak, insya Allah pada pagi ini mudah-mudahan selain kita diberikan kesehatan, pagi ini Allah pun membuka pintu-pintu rezeki bagi kita semuanya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saat ini kondisi dan situasi yang belum maksimal yang diterima dan dirasakan oleh semuanya. Daker urang mah nu ngaji teu apal zona, rek zona merah, rek zona hideung, rek zona maleukmeuk sarua keneh. Kenapa? Karena saya membaca situasi yang berbeda antara di kota jeung di kampung. Begitu saya main ke kampung di pedalaman, asa teu aya panyakit teh. Nu diobrolkeun teh kitu we, kumaha panen, kumaha belut, da teu aya nu ngobrolkeun virus. Wih deui ka kota Pak, zona teh jol ngadak-ngadak. Ari masjid zona merah, ari pasar zona hijau. Di pasar mah da lamun merah Pak, bawa kana duit mah hararejo kabehanana ge. Makanya bagaimana kita mensikapi seperti ini? Bagaimana kita mengevaluasi kita seperti ini? Karena bagaimanapun bapak-bapak, ibu-ibu, jujur kusim kuring diperhatikeun, urang teh ieu teh capek sebenarnya mah. Nutur-nutur teu kaop ningali emer hayang kukumah. Nya, ni asana teh ningali emer teh meni rancingeus asik emer kukumah, ningali emer di kukumah, haben we kukumah ari dahar henteu. Da kudu jelas atuh da sagabe kabehanana ge nya. Kenapa? Dan pokona mah tuang lain kukumahna nya. Kenapa? Karena ini yang terus kita pelajari. Saya mendukung program apapun selama tidak bertentangan dengan program Allah. Begitu aja. Bagaimana Allah memberikan sebuah apa? Sebuah konsep hidup kita yang diobrak-abrik pada saat ini. Tah tinggal Bu, Paknya ya. Sakedik we ku Allah mah, innallaha la yastahi ayadriba masalan ma ba'udatan pama pauqoha. Ta ieu teh pama pauqoha. Virus teh teu badag tapi sadunya kabeh mikiran. Nya, komo lamun ieu segede kieu Bu. Jalmi Pak demam berdarah kunaon? Oleh nyamuk. Nyamuk tidak ada yang sebesar ini. Nyamuk itu kecil itu. Dan dikersakeun anu demam berdarah nate nyamuk nate awewena. Anu lalakina mah moal. Da dina Qur'anna ge ba'udoh. Ba'udoh itu nyamuk betina. Anu sok atau yang sering kali menggigit itu nyamuk betina yang mengeluarkan penyakit. Kalau nyamuk jantan mah tidak. Kalau dia menggigit kita tidak akan demam berdarah. Dan itu Quran yang berbicara. Ngan urang ieu teh apa mana awewe jeung lalakina eta kungkul. Cing lamun aya nu ngahieng Pak ieu teh nyamuk itu laki-laki atau betina? Kita tidak tahu. Urang teh rek dicabok ieu teh da sieun lalaki.
Ari dicabok, si adi teu dicabok sieun awewe. Jadi urang gitu apa? Mulai para ahli membuat sebuah riset penelitian. Nyamuk betina biasanya tidak bersuara, dia silent killer katanya. Tidak bersuara tapi lamun geus nyocok jadi penyakit. Eta awewe. Jadi awewe mah kitu, mun geus nyancok eta teh Pak. Tapi kalau nyamuk laki-lakinya gimana? Dia sering bersuara ngeng-ngeng. Tah jadi lamun anu soraan ala lakina, tapi lamun teu make sora awewena. Jadi urang geus bisa nebak, oh iya lalaki, keun bajung arulin. Oh iya awewe, eta mah wayahna we. Naon sababna bisi demam berdarah? Nah, ku Allah di pasihan ini, Bu. Nah, bagaimana kita mensikapi supaya kita cepat bersyukur kepada Allah? Mudah-mudahan ini kita berikan sebuah rasa syukur kita. Nih saya ilustrasikan banyak ya, walaupun sudah ada yang mendengar ini selama saya. Lamun aya anjing galak, iya ya, lamun aya anjing galak, cicing digegel, lumpat di udang. Nah gitu. Kalau ada anjing yang galak, diam digegel, ya, apa digegel bahasa Indonesianya? Digigit, kemudian lari itu dikejar. Kan orang serba salah, nu cicing di imah wae positif, anu liar aya nu positif, atuh nu mana nu teu positif teh. Kesalahan manusia selalu fokus terhadap anjingnya, tapi tidak fokus terhadap pemilik anjing. Pan urang teh kudu bebeja teh kanu boga anjing, ngarah anjing teh lineuk. Lamun haben we terus merhatikeun anjing capek. Kita terus memperhatikan 3M, capek Bu, tapi tidak pernah kita berkomunikasi dengan pemilik virus ini. Semua orang terbengkalai dengan pemilik virusnya, karena orang fokus terhadap apa? Fokus terhadap virusnya, menyiapkan ini, menyiapkan ini, menyiapkan ini. Tapi anu gaduh virus nama tara dibawa ngobrol. Ngobrol jeung nu gaduh anjing atuh tah, nu gaduh anjing galak teh kumaha? Pak, abdi bade ngalangkung ka ditu, hapunten manawi anjing teh nyegel abdi. Beli kumaha da bapan uningana, obrolan Pak anjing teh diusapan, lineuk we anjing teh. Anjing itu menjadi jinak dan orang bebas melakukan. Kenapa? Karena pemilik anjing tahu kapan dia itu harus jinak dan kapan dia itu harus liar. Itu tah urang ge sami ngobrol atuh nu jeung gaduh virus. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ar. Pasaur Allah dina Al-Baqarah 284. Lillahi ma fis samawati wal ar. Semua milik Allah. Cuman kita jarang berdialog dengan pemilik itu. Harare-hare ieu teh. Jadi we carape kabehanana. Haben we urang teh ngudag-gudag ieu. Bu, saya sampai jujur aja ya, sampai jujur aja. Kenapa? Ditinggal ayeuna, jalmi anu OTG, syarat ayeuna tinggal, gejalana sudah mulai menukik Pak, sudah mulai atau sudah mulai apa? Sudah mulai spesifikasi. Dulu kalau hilang rasa dan penciuman, kemudian aya demam, ayeuna mulai Pak sakit kepala, nyeri awak, ditinggalian kararoneng, kebingungan, kulit ruam, ditinggali itu gejala orang corona. Kusim kuning ditinggali itu gejala sarua jeung nu teu boga duit. Tah teu boga duit ge sarua gejalana teh kitu, nyeri sirah, ditinggalian kararoneng, nyeri awak, kemudian kulit ruam, bararingung, eta teh teu boga duit ge sarua kitu. Nya, tah ayeuna mah eta teh jadi ciri corona Pak eta teh. Sedengkeun ari ibu-ibu teh atuh da bararingung unggal poe, ibu teh OTG ieu teh. Sok aya teh ibu-ibu nu teu bingung, sok Pak bisi percanten kupingkeun lamun baranya di warung rek masak pangheula nu diobrolkeun naon? Ah saya meuni bararingung poe ieu masak naon? OTG eta teh. Ya. Tarojol ibu-ibu nu kadua deui, ibu bade masak naon? Manawi cenah kamari hulu hayam. Ayeuna hulu hayam di meuni bararingung, duaan tah nu OTG. Tarojol ibu-ibu nu katilu, ibu bade masak naon? Duka pun lanceuk geus ni bingung masak naon poe ieu. Tah eta OTG teh Pak. Kebingungan ciri bahwa dia indikasi punya COVID ataupun dia positif COVID. Tanyakeun teh nu boga warungna, ari ibu atuh di pasar teh balanja ge, manawi abi ge di pasar bararingung jeung nu boga warungna deui. Jadi atuh saha nu teh bararingung teh nya.
Nah, tapi ini menjadi apa? Indikasi yang harus kita terima. Tapi mudah-mudahan Nepalah. Yang penting bagaimana? Ada langkah-langkah yang disampaikan oleh para ahli. Imam As-Suyuti menyatakan dalam kitabnya Ati ataupun Al-Ahkam fi Tibbil Quran, beliau menyampaikan dekati pemilik penyakit, bukan kita fokus terhadap penyakit. Ku Imam As-Suyuti tos diterangkan dina kitabna ratusan ribu nula atau yang lalu. Kenapa? Dekati pemilik penyakit, fokus wae kana penyakit mah. Urang teh capek tapi urang tara ngobrol jeung nu gaduh jeung nu masihan panyawat nu eta. Kartos Bu. Punten sakali sekedap ieu nya. Penyakit yang berat di obat yang mahal, kalau tidak ridho dengan penyakit itu, maka waman sahito palahusuhtu, barang siapa yang dia itu tidak murka terhadap yang Allah berikan, maka Allah murka terhadap orang itu. Paman rodia palahu ridho, barang siapa yang ridho dengan penyakit itu, Allah ridho terhadap dirinya. Enteng kan? Pak da teu kudu mahal diubar mah Bu. Asal Allah ridho we narima penyakit eta ku Allah didamangkeun sakitu. Ngan urang mah nu teu ridho heula jadi we diubar ka ditu ka dieu nepikeun ka rumah sakit nu mahal, pa obat anu mahal. Ah geuningan aya nu nuang obat di atau ti warung jauh jerejeg we naon da ridho atuh. Dan nu pokona mah ridho heula eta. Saya pernah ada ibu-ibu yang begini, begitu nyeri sirah, nyeri mastaka, cetut nyeri mastaka, sugan teh bade innalillahi, nyarosna kieu, alhamdulillah Ustad, ibu nyeri mastaka. Nah, ibu jadi alhamdulillah. Alhamdulillah berarti ibu teh aya mastakaan kene kitu. Enteng mikirna geuningannya. Tapi kalau kita selalu wasahito, kita selalu asuhtu, yaitu apa? Murka, enggak akan bisa. Enggak akan bisa. Makanya ada 6 langkah bagaimana kita mendekati pemilik virus. Ada 6 langkah kita mendekati pemilik penyakit. Ada 6 langkah bagaimana kita betul-betul berkomunikasi dengan pemilik penyakit ini. Tah ayeuna mah ieu, mata kusimkeun kieu. Ini yang disebut dengan simbiosis protokolis. Ikuti protokol kesehatan, ikuti protokol Allah. Sok ngarah babari beres ieu teh, ngarah engal beres ieu teh. Capek itu Ustad loba nu di lockdown, tungtungna bojona di download, jadi we positif hamil. Ya. Nah gitu bojo-bojo Ustad ayeuna positif hamil Pak nya puguh atuh udah ngaji parre naon deui atos nu aya tuh. Tapi alhamdulillah batul mah ngajual aset ku corona teh. Ustad mah namahan aset tah lain Ustad usu Ustad ya. Apa Pak? Ada 6. Pertama, ini ya catat ini mudah-mudahan kena we da ari tos gering mah urusan Allah. Nang ieu mah ikhtiar we lah. Da aya nu ati-ati teuing beunang. Aya nu ceroboh Pak bebas. Geuningan deuk kusim kuning diperhatikeun. Vaksin belum datang, belum ada, nu cager loba. Beres sakitu ge. Berarti lillahi mafis samawati wal ard. Nu gelo wae teu di masker, sararehat. Malahan teu di calana nu gelo mah. Ya, maunya tuh di masker tuh di lancingan pan era. Tapi mereka sehat biasa Bu ya. Apa? Ini mudah-mudahan ini jadi apa? Jadi embrio Pak untuk saya sampaikan, dan ini mudah-mudahan didengar oleh semuanya. Jangan terlalu fokus dengan usaha manusia, tapi fokuskan dengan bagaimana Allah memberikan sebuah cara kepada kita. Yang pertama adalah apa? Da'a Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam al-huma. Rasul pernah menjenguk orang yang dia demam tinggi. Pabasyarahu bin nafs, kata Rasulullah, aku berikan motivasi kamu, katanya. Ku Nabi mah dibubungah anu teu damang teh tara diantep didoakeun. Bu, lamun ngalayat pan nu teu damang motivasi ku urang. Lain ieu mah nanyakeun, ibu kunaon panyawat ieu cenah, kan sabaraha lami genep sasih kuatan. Nu lain 3 bulan geus maraot cenah, ieu aya keneh. Eta teh siga ngamotivasi tapi ngajejek eta teh. Pabasyarahu bin nafs, Rasul memberikan apa? Memberikan kabar gembira, memberikan motivasi pada orang itu. La'alla kada kafaratun lah, kata-kata Rasulullah. Mudah-mudahan sakit mengkifarati dosamu. Makanya dulu ada seorang Arab Gadui yang sengaja datang kepada Nabi, eta mah hoyong pangdoakeun ku Rasul ka Allah, hoyong teu damang ngahaja. Naon sababna? Karena dia tahu Rasul pernah menyampaikan bahwa sakit mengkifarati dosa. Anjeunna ngahaja sumping ka Nabi hoyong dihampura dosa ku panyawat.
Ngan urang jadi sieun ku panyakit batur bangah aja yang kering. Ya. Apa jawabannya, Bu? Jawaban satu orang yang didoakan oleh Nabi ini. Ini Pak, poin yang pertama apa? Ketika dia menjawab seperti itu, apa jawaban ataupun orang ini? Ya Rasulullah, inna hadhil huma yagli dimagi. Sesungguhnya ya Rasulullah, panas dan demam ini menggerogoti otak saya. Muncek bahasa orang teh, ieu teh panas teh dugikeun kana menunan cenah. Sampai ubun-ubun saya, dan tidak mungkin orang itu akan sembuh kalau ini kena kepada orang yang sudah tua. Kata orang ini, tajurru fil qabri, akan membawa orang ini masuk ke liang kubur. Maksudnya mah panyawat ieu mah moal damang cenah, paling ge maut. Kata Nabi apa? Madonnuka payakun. Apa yang kau prasangkakan akan terjadi kepada dirimu. Catat nomor kahiji, cara mendekati Allah adalah apa? Innallaha ma'azonni abdibi. Allah tergantung prasangka hambanya. Kartos Pak. Tada kabayang? Kabayang Bu? Sigana mah virus teh moal beres-beres. Madonnuka payakun. Cik Allah, apa yang kau sangkakan begitu. Sampai ada yang ngomong begini, hati-hati 2024 ini juga belum beres. Cek Allah madonnuka payakun. Tong nyarita kitu wae atuh. Siga nu teu percaya kanu boga virus. Malah sekarang ada yang mengatakan ini mutasi katanya. Akan semakin dahsyat katanya. Virus ini akan semakin berbahaya. Madonnuka payakun. Apa yang kau sangkakan itu akan terjadi kepada dirimu. Oke Pak, punten ya, rada beda seetiknya. Saya nggak apa-apa, karena ini harus diperkuat. Supaya apa? Supaya protokol kesehatan itu sesuai dengan protokol Allah. Ya. Ma cing sehatnya, sena Ustad, penyakit kieu masih ganas na moal damang. Da saur itu geus na ieu mah bakal nuang lanong saumur hirup madonnuka payakun. Kartos. Aya jami kaditu kadieu mamawa obat. Lamun obatna kaliwat teu kabawa siga anu stres luar biasa. Nya da di setting dina otak jeung pikiranana. Di setting dina otak jeung pikiranana. Kade pa nu kieu teh siga nu enteng tapi mangaruhan ka urang. Nya. Kahartos. Budak teh moal soleh cenah. Ningali usum kieu mah cenah. Zaman kieu mah moal bager budak teh madonnuka payakun. Apa yang kau sangkakan akan terjadi kepada kita. Sakit tuh Pak. Ini harus betul-betul dipahami. Aya bapak-bapak rek dagang es. Mah rek dagang es nah. Gebret hujan cek pamajikanna teh entong cicing Pak sanu meuli es usum hujan kieu cenah. Geus cicing tungtungna kumaha boga bati moal. Moal da cicing teu dagang esna ge. Tapi nu hiji deui mah bapak rek dagang es na Pak atuh hujan kieu nya wios cek bojona teh jung atuh Pak bral didoakeun kumaha mah sugan we cenah enggal beak sugan we payu kaluar Pak hebat begitu keluar jam 7 jam 8 geus balik deui es na beak kahujanan. Ya tapi kan minimal ikhtiar heula Bu ikhtiar heula. Karena apa? Karena kata kuncinya seperti itu. Yang sekarang diomong-omong orang-orang liberal mengatakan ada hukum kausalitas katanya, hukum alam apa yang kau lontarkan akan kembali kepada kita. Nabi mah tos dipayun rangkeun kitu. Cek Nabi naon anu aya dina sangkaan anjeun eta teh balik deui ka urang. Makanya kita harus betul-betul positif menghadapi ini. Ya Allah, mudah-mudahan we lah nya. Urang ge naon? Kenapa? Karena kita mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin tenang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sok Bapak Ibu lakukan itu. Sok Ibu ka dieu. Alhamdulillah sok ayeuna moyang. Mudah-mudahan we sehat ya Allah. Beres. Pan obat corona teh moyan. Urang makan ngaji we geus moyan. Nya. Alhamdulillah ya Allah sehat abdi. Tah gitu. Kahiji apakeun? Prasangka diri kita terhadap Allah itulah yang akan terjadi kepada diri kita. Ya, sok sakitu. Usaha usum pandemi mah teu mararaju, teu maju. Sampai saya ngobrol, Ustad, ana mah sigana lamun corona teu eureun-eureun moal aya nu ngulem ngaji teh cenah. Itu teman saya. Tapi saya berbeda begitu.
Ya Allah, aku yakin di saat orang pada takut, saya yakin bakal ada orang yang butuh terhadap ilmu saya. Teliren ngaos Pak. Sabab naon? Allah mah kumaha sangkaan hambana. Sakitu ente. Nya. Rada ngaharulang. Hah? Rada ngaharulang. Da emang kitu kunci. Ya. Tah hiji. Yang kedua, apa yang harus kita lakukan? Dekati pemilik virus. Yang kedua adalah apa? Idza kharaja minal bait, apabila Anda keluar dari rumah, pakul bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Fa idza nazala, apabila sampai di satu tempat, pakul maka berdoalah a'udzu bikalimatillahi min syarri ma khalaq. Berdoalah sepenuh jiwa. Pak, Ibu, urang ka mana wae cing regreg we. Naon sababna? Diizinan ku Allah kena, diizinan ku Allah henteu. Kenapa? Yang penting kita sudah berdialog dulu dengan Allah, sudah ngobrol dulu dengan pemilik virus. Apa? Bismillahi tawakkaltu 'alallah. Kalau arti imah teh tong acelang-acelangan wae atuh doa ka Allah. Ngobrol atuh sareng Allah, bismillahi tawakkaltu la haula wala quwata illa billah. Sumping ka hiji tempat kumaha? A'udzu bikalimatillahi min syarri ma khalaq. Kata Rasulullah, wa qad khudiyat wa kufiyat wa wufiyat. Orang ini akan diberikan petunjuk oleh Allah, orang ini akan dijaga dan kebutuhan hidupnya akan dipenuhi oleh Allah. Kan eta tos aya nu kitu teh. Pak, Ibu bade ka pasar, ngadoa eta. Sok, bade ka padamelan, ngadoa eta. Bade ngaji, ngadoa eta. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Sumping ka hiji tempat, a'udzu bikalimatillahi min syarri ma khalaq. Kenapa doanya itu? Karena kita tidak tahu di tempat mana Allah simpan. Catat Bapak Ibu semuanya, umur manusia itu kata Rasul seperti hujan. Hujan tidak akan tahu di mana dia akan turun. Hujan mah Pak, ku urang sigana belah ditu bakal hujan, gebret belah dieu. Sigana belah ditu bakal hujan, pek teh hujan belah dieu. Kenapa? Umur manusia pun sama. Kata Rasul, umur manusia seperti air hujan yang turun, yang dia tidak tahu di tanah mana hujan itu akan turun. Kadang Pak, geus becek kahujanan deui, tapi nu garing teu aya hujan. Da kitu umur manusia mah, anu gering geranya sakitu geus ripuh, panjang wae umurna teh. Nah, ari nu jag-jag keur sesepedahan maon. Punten deui. Nya. Anu keur memotoran, anu sesepedahan, anu renang, Pak gitu. Ari nu ngahulang di imah geura hulang-hulang wae panjang wae umurna teh. Nya. Da apal atuh umur mah atuh nya. Tapi aya deui jalmi anu wah Bu anjeunna teh wah cenah urang tangtang entong kitu teuing. Da urang mah pan aya Allah. Bismillahi tawakkaltu 'alallah. Kemarin saya diundang, ke yang undangnya itu meninggal mendadak 3 hari. Ustadz, pengajiannya batal. Kenapa? Bapak meninggal. Kenapa Bapak meninggal? Bapak jatuh dari motor. Begitu. Sanes ku corona, sanes. Nang tos gebis langsung we corona. Begitu. Paham Pak ya? Hebat kata Nabi ya? Apa? Umur itu seperti hujan. Dia akan turun bukan keinginan kita. Di tanah mana hujan itu akan turun bukan kemauan kita. Jelema beunghar kersakeun umurna ponok. Ari nu miskin hirup we haben. Cek urang teh nya pada nu marariskin maranaot teh. Cek Allah teh teu bisa kitu. Pepeuriheun teu bogana naon atuh panjang-panjang umur. Nya. Naon sababna anu ieu mah kitu, Bu. Aya jelema nu pinter pisan ponok umurna. Cek urang ni lebar ya Allah, paning pinter meuni ponok umurna. Ari nu balat pararanyang. Jeung hari nu balat harirup wae di. Da teu kumaha, da teu apal atuh. Kenapa? Karena seperti air hujan seperti itu. Jadi, Pak, yang kedua apa, Bu? Yang kedua adalah apa? Berdoalah sepenuh jiwa agar mudah-mudahan ketika kita sudah berdialog dengan Allah, kita ini diberikan oleh Allah jinak virus itu. Yang ketiga,
Allah mengatakan kepada Adam, "Hei Adam, wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, wa la taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Kata Allah, silahkan engkau menikmati di surga ini, tapi aku minta engkau social distancing satu apa? Wa la taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Jangan kau dekati pohon itu social distancing itu, Pak. Ti kapungkur ge ti zaman Nabi Adam social distancing tos aya, jaga jarak teh tos aya. Cek Allah teh omat eta tangkan eta tong di deketan Adam, eta mah wayahna Adam digoda setan dan iblis, akhirnya Adam mendekati pohon itu, dipetik buahnya, dimakan oleh Adam dan Siti Hawa, fa akhrajahumma mimma kanapi. Cing atuh keur pandemi teuing mah dosa teh eureunana. Ulah dikeureuh dosa teh atuh. Matak moal beres atuh virus teh naon geura. Sodakoh wae keur jalma miskin dipotong. Nya sakedik pada ge 10.000. Ya. Tapi pan ini luar biasa pengaruhnya, Pak. Ini jangan dianggap enteng, jangan dianggap main-main. Kenapa? Karena ini Allah menyuruh inkibadu nafsi anil ma'asi, tahan untuk tidak melakukan maksiat di masa pandemi. Sok eureunnan heula dosa teh naon ieu teh Allah teh keur naon keur nguji urang ieu teh, Pak. Ieu mah ongkoh urang teh titah protokol tapi dosa diperi gawe. Moal bisa atuh. Karena apa? Karena ada virus yang masuk bukan karena dia itu apa, tapi karena perilaku manusia yang salah. Awas, Pak, aya virus karena perilaku manusia yang salah. Orang yang dia homoseks dan lesbi itu nama virusnya Mars atau metasilin, dan itu tidak dipengaruhi oleh dia protokol. Pokoknya mah cek Allah lamun ngalanggar benang ku virus eta. Orang yang dia itu seks bebas itu virusnya HIV. Ieu mah nu kitu, Pak. Cek Allah teh inkibadu nafsi anil ma'asi, tahan heula atuh. Nya. Sok ngomongkeun batur teh eureun heula ieu pan di malalasker. Engke we heula atuh geus corona. Ya. Ditahan dulu inkibadu nafsi anil ma'asi, tahan untuk tidak melakukan maksiat. Itu yang disebut dengan apa? Social distancing, agar kita dekat dengan pemilik virus, ya. Hararudang tahajud. Tah dibere caricing di imah teh ngadah tahajud. Ieu mah dibere di cicing di imah bunya ngadon teu aya waktu teh ngadon leuwih sibuk. Kenapa? Karena ini persoalannya. Insyaallah bayah mulai kabayang enak mah. Kita dekati pemilik virus. Yang ketiga apa? Sok omat. Bapak-bapak, ibu-ibu, para siapapun di seluruh Indonesia, hindari dosa. Kenapa? Karena dosa inilah yang akan membuat orang itu atau membuat apa? Taun ini akan tidak pernah selesai. Taun ini akan terus ada. Kenapa? Karena dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia yang tidak pernah berhenti. Sampai ada PSK yang protes katanya. Kenapa? Kami kesulitan ekonomi, izinkan kami untuk melakukan aktivitas kembali. Kenapa? Karena pelanggan sudah banyak yang WhatsApp. Kan begitu? Akhirnya protes, cek itu teh cek pemerintah teh sok PSK bisa rek melacurkan diri. Nang syarat nanti lu, nah hiji jaga jarak, dua pakai masker, anu katilu cuci tangan. Cek PSK teh mah jadi balik deui we. Kan eta teh ngahaja cek Allah teh ulah di deukeutan atuh dosa teh dergera jeung protes garang-garang. Kenapa? Karena kasihan katanya pelanggan. Bukan seperti itu. Tah Pak geus geuning diperhatoskeun kitu. Nah da anu sarieun teh anu baloga dosa. Nu garede dosa geura sok. Da anu teu baroga dosa mah nu saroleh karalem we. Nya, karalem. Ah usah geuning abdi cenah soleh. Geuning abdi sieun, eta geuning ngaku siga soleh. Pan eta teh dosa. Ya. Paham Bu ya? Paham, Pak? Ini yang kedua atau yang ketiga, yaitu yang ketiga adalah kata Rasul atau kata Allah, yaitu wala taqraba hadhihi syajarata. Allah sudah atau tidak menerangkan pohon, tapi Allah sedang menerangkan nih laranganku, jauhi oleh kalian. Selama Anda melanggar laranganku, maka itu tidak akan selesai masalah ini. Terus akan ada yang seperti ini. Mudah-mudahan ini terdengar oleh seluruhnya dan ini akan membuat motivasi bagi kita. Sok Bu, kenapa? Inilah kuncinya. Yang keempat, ya, bagaimana cara mendekati pemilik virus? Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir walam yakhsha illallah. Nih, coba. Yang kedua apa?
Sesungguhnya yang memakmurkan masjid Allah itulah orang yang beriman kepada Allah dan yaumul akhir, dan dia walam yakhsha ilallah, tidak ada yang dia takuti kecuali Allah. Aneh sim kuring apa? Aya nu positif belah ditutup masjid. Kuduna teh boka masjid mah. Sok sarolat berjamaah. Naon sababna? Pan Allah teh nu gaduh masjid. Tidak ada rumah yang namanya dihubungkan dengan Allah kecuali Baitullah. Begitu. Tidak ada Pak, kecuali Baitullah. Kembali ini, saya tekankan, bae saktena naon. Maaf Bu ya, itu di daerah sampai ada yang begini, nu ngantunkeun 50 bumi di masjid, ditutup masjidna. Gak boleh ada yang berjamaah di dalam. Kenapa? Anu ngantunkeun 50 bumi ti dia. Ya Allah, ieu jadi ngajauhan. Allah atuh. Lamun aya nu ngantunkeun teh buka masjid, cenah salat di jero masjid teh jeung jenazahna. Bawa kepada itu. Ustaz si gandung ngalawan lain kan ieu keur nyaketan Allah. Saya enggak melawan, justru supaya kuat ini, supaya cepat selesai ini masalah ini. Engkau doakan. Kenapa? Tidak ada doa kecuali di rumah Allah yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai dalam ayat tadi katakan walam yakhsha ilallah. Saya sholat Pak di masjid itu sudah ada tulisan begini. Bapak ataupun orang di atas 50 tahun tidak boleh berjamaah dan tidak boleh ada anak-anak sholat atau dibawa ke masjid. Itu sudah ada masjid yang pakai tulisan seperti itu. Ya Allah, dugikeun kaki. Sedangkan di masjid dakwah aki-aki atuh jeung barudak. Da budak ngora mah jarang di masjid. Eta teh 50 tahun kadi itu eta teh anu ngagaloler di masjid teh Pak. Lamun teu barudak bari ngaraji. Ayeuna dilarang anak-anak gak boleh dibawa ke masjid karena pandemi, dan tidak boleh orang tua atau orang yang di atas 50 tahun dia ataupun dia sholat di masjid. Ada, saya lihat sendiri masjidnya dan saya sholat di masjid itu. Kebenaran di bawah 50 tahun. Nya. Emut kariosan Umar bin Khattab. Di antara ciri kiamat di mana masjid geus teu kadenge sora budak. Lamun masjid geus teu kadenge sora budak, ieu teh ceuk Umar bakal ciri yen dunya teh kolot. Nya we ayeuna murang kali geus teu merenang dibawa ka masjid. Oh ieu geuningan deukeut meureun kiamat teh boa teuing ieu teh Allah teh geus capek teuing Pak dunya teh ceuk Allah teh tah dibere ujian kitu. Matang engke lamun aya ustad nerangkeun kiamat sudah deket carana kumaha asupkeun barudak ka masjid lila deui kita sok. Ya. Bu, sah aja Pak. Ya, sok tinggal masjid hawatos ieu. Tinggal masjid ditaruh, masjid kenceleng ayeuna teu araya eusian. Tuh kita. Pak Ustad teu cios ngaosna naon? Kenceleng lagi teu aya. Ya Allah, dipikeun ka eureun ngaji. Nya atuh rek aya nu merihan ka anu ngasihan kenceleng kumaha dan nu ngajina ge teu aya. Dan nu salatna ge teu aya, sedengkeun masjid anu kenceleng eusi teh kusaha? Ku jamaah nu garetol. Sakitu we ayeuna dieureunkeun Bu, tinggal anu jamaah nu garatolna. Jadi we kitu. Awas, yang keempat, langkah yang keempat mendekati pemilik virus. Yang keempat adalah apa? Dekati rumah-rumah Allah. Dekati rumah Allah sekarang. Sok Pak, kita bukan melawan tapi justru untuk menguatkan. Insya Allah. Yang keenam, jual genep. Beriji 5. Alhamdulillah geningan, berarti itu paroho. Ya, yang kelima adalah apa? Ridallahi fi ridha walidain. Betul kan? Siapa yang lebih dekat dengan Allah? Orang tua. Di halangan rek ngalongo kolot. Atau neng, iya emak cenah teu damang. Oh, emak cenah teu kenging kadinya. Kedah dirapid. Kolot nelepon hayang dilongok teu bisa, eleh ku rapid. Akhirnya ibunya menangis. Ya Allah, nepikeun kaki ieu budak. Dan saya pernah langsung berhadapan ada orang tua yang dia langsung pikun karena orang anaknya ketika disuruh ke ataupun pulang, anaknya menjawab moal uisna mah atau ayeuna mah teu kengeng, langsung dia hilang ingatan. Begitu hilang ingatan, semua pada datang cek uning teh da geus teu emut ka budakna ayeuna. Dah tinggal dareukeutan kolot ngarah doana diijabah. Lain ieu mah jararau. Ujang ieu mah hayang papangi teu tiasa sibuk Pak. Ini yang sekarang sedang digalakkan bagaimana orang tidak bertemu dengan orang tuanya. Padahal ridallahi fi ridha
walidain. Tidak ada yang paling dekat dengan atau Allah kecuali orang tuanya. Doana malah lanjut, suhunkeun doana sok ka kampung aruih. Pak, sok tinggal. Kenapa? Orang tua kita menunggu kita. Ulah gular goler we haban bari ku urang teh dipenta doana. Haben we urang teh dipariksa di doa kolot teh dipenta. Suhunkeun atuh doana. Suhunkeun doana. Kartos Bu, ke karasa di mana geus eueuh kolot sakitu we. Aya ari geus aya keneh geura hari-hari geus eueuh meuni kaduhung cenah mah geus eueuh nah tuh keur aya diantep nya ini kali-kali bawa kolot teh sok jalan-jalan mah yurang ka Pangandaran aneng mah yang ka Pangandaran teh kenging mah corona atuh da mah teh yang piknik entong cicing we mah misalna ari neng rek ka mana jeung si Ujang rek piknik tuh nya abri ini jeung budakna teh rek tuang ka restoran indungna teh mangiring atuh cenah rek ka restoran entong mah sok rek nyungkeun naon we ke da ku abdi pangyanakeun bisi aya corona kitu indungna hayang milu tuang di restoran ulaheun budakna mah grabring jeung incuna ieu we cenah nitip incu we 2 kitu balik teh ti ditu teh mawa naon goreng tahu goreng tahu mah aya di imah ge atuh indung teh lain hayang tuang nu mewah lain bawa indung bapak teh lain hayang mewah paling di ditu ge anu hararipu tapi lain eta tah dihargaanana dicepengna ditungtuna nepikeun ka batur teh ninggal mulya ieu jelema nepikeun ka indungna wae nah ari babaturan ditarungtun wae ini karena sejawat saya ini karena teman saya kolotna mah can pernah ditungtun ku manehna tah cek Allah rek teu benu kumaha nu gaduh virus naon sababna ka kolot sorangan wae ke kararitu ridallahi fi ridha walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Teu kapikir nu ka dieu nya. Nya teu kaemut nya. Tah sim kuring ge teu kaemut lamun teu maca kitabna mah. Nah begitu dibaca, nah jiji ka dieu ieu teh. Imam As-Suyuti. Karena apa? Karena kata beliau untuk menguatkan antibodi manusia adalah mendekati pemilik body itu sendiri. Ini ibu bapak bisi teu damang telepon pun biak telepon atau ibu telepon bapak ma doakeun abdi mudah-mudahan enggal sehat jang didoakeun neng ku emak cing sehat beres pak sakitu ge dasatnya naon bisi ngadaguan doa ti jamaah mah bisi teu ikhlas ari kolot mah moal anu teu ikhlas moal yakin kolot mah ikhlas sakitu terakhir ye nu terakhir tong lila teuing ngajina pan keur corona ya yang terakhir apa? Mana qasat shadaqatun min mal. Orang berat untuk bersedekah karena dia memikirkan bagaimana dirinya tidak makan. Padahal dalam kondisi seperti ini justru aya anu kedah ku urang dipisahkeun keur Allah. Ulah keur urang wae. Naon atuh nu keur Allah sok kaluarkeun Pak. nya da teu gede teh dina Qur'an ge wa mimma teu sadayana ieu mah ningali kenceleng teh meuni deg-degan alas ya kenceleng ngaliwat ka dieu atuh keun bae ngaliwat mah nang urang teh deg-degan we ningali kenceleng teh dikersakeun kencelengna teh ngahulang hareupeun urang di ari rek mere lebar ari teu mere ieu kenceleng geus ngahulang cek kenceleng teh erek moal cenah teh tuh jadi kayak gitu. Nah ari ibu bapak meni asana teh asa barerat, ari keur urang kaperyogian meni sagala dibeli tah ku urang. Tapi kalau teh sakedek we suhunkeun sagala teh. Mana qasat sadaqatun? Mana qasat teh artinya apa? Apa yang Anda keluarkan tidak banyak dari kebutuhan hidupmu. Di masa ini Allah bukan butuh harta kita, tapi Allah butuh siapa orang yang akan kita bantu. Bawan ataupun man napasa kurbatan minadunya. Maka oleh Allah napasa kurbatan yaumal kiamah. Walau dibebaskan kasus saya. Sok ku urang diieukeun Bu. Nya, Pak tong lebar ayeuna mah sok. Tinggal ayeuna areureun na majelis taklim kunaon sabab bisi aya eta. Sok dako saeutik kitu kan ya. Sakieu tah asupkeun kana kenceleng sakieu kanggo naon ngabantos jalmi. Kan sedekah menghilangkan balai kan? Ya. Semua diatur oleh itu. Dan
penyejuk dari semua itu, kata Imam Asyuti, pagar semuanya dengan apa? Waman aroda dunya fa'alaihi bil ilmi, waman arodal akhirah fa'alaihi bil ilmi, waman aroda bihima fa'alaihi bil ilmi. Kata Imam Asyuti, yang 6 ini tidak akan lahir kalau orang di stop semua tolabul ilmi. Nah, ngerti teh ku sabab ngaji, ngerti teh ku sabab nyiar ilmu. Lamun nyiar ilmu nangis dieureunkeun mah nu itu moal aya. Makanya 6+1 kita ikuti protokol yang 3M, kita ikuti protokol yang Allah 6 nu tadi. Engke tutup di pager kunaon, man aroda dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arodal akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man aroda bihima fa'alaihi bil ilmi. Ku bapak ku ibu ulah kendor nyar ilmu, ngarah naon, ngarah nu genep ieu aya wae ka motivasi. Tapi lamun kendor nyar ilmu nu itu ge nurun, sok punya kepercayaan ka Allah nurun Pak lamun urang eureun nyar ilmunya. Kemudian apa, husnudon kita juga sama, kemudian kita pun biru walidaini juga sama. Kenapa? Anak-anak durhaka ini kan awalnya dari tidak punya ilmu. Kadang boga ilmu wae doraka kakolotna, tapi dengan kita terus itu kita lakukan seperti ini, insya Allah saya jamin, maaf ya, saya jamin ketika pemerintah terus mengaju ataupun mempromokasi atau promosi tentang 3M dan 1T, saya yakin dengan ditambah 6M atau 6 poin ini, insya Allah akan menjadi sebuah kekuatan. Terakhir, wa in, kata Allah dalam Quran, lillahi ma fis samawati wal ar wa ma fil ar wa in tubdu ma fi anfusikum, kembali kepada kita. Au tukhfuhu yuhasibukum bihilah, arwih deui ka urang. Kartos Pak. Moal bisa dibohongan, mana nu sieun, mana nu percaya ka Allah. Sok moal bisa dibohongan. Anu ngariung di dieu ge teu sadaya napol. Naon sabda? Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah fayagfiru liman yasha. Engke aya jalmi beres musibah teh fayagfiru liman yasha, aya nu dihalampura dosana teh. Barsih dosana teh wa yu'adzibu may yasha, aya jalma beres corona teh engke aya nu disariksa ku Allah. Wallahu ala kulli syai'in qadir, dan Allah tahu siapa yang disiksa dan siapa yang diampuni. Kembali kepada yang 6 tadi. Kahartos. Nah haja kusim kuring diterangkeun ieu kanggo ngiatan supaya nanti ke depan di bulan ini, bulan baru ini, di tahun baru ini ya, kita coba berpikir juga yang baru, berperilaku yang baru, dan kita berakhlak yang baru yang sudah kembali diajarkan. Makanya bahasa saya bukan to, tetapi kita go kembali, atau bukan go tapi apa? Back, kembali. Ayeuna babalik deui kana Quran Sunnah. Sok Pak, arwih deui diajarkeun. Sakitu Pak tong panjang teuing. Hoyong sehat? Wios gaduh panyawat. Sakali deui. Mending boga panyakit tapi sehat, mending teu boga panyakit tapi gering. Lah? Asli ieu mah sok. Sok sakali deui, Bu. Mending teu boga panyakit gering atawa boga panyakit sehat. Da eta mah teu ditaroskeun. Da sim kuring mah teu naroskeun nu eta, teu kudu ditaroskeun nu eta mah tinggal cokot we atunya. Usah abdi mah hoyong teu gaduh panyawat tapi sehat teu kedah ditaroskeun nu kitu mah. Justru anu jadi pertanyaan mah punya penyakit sehat atau tidak punya penyakit sakit? Punya penyakit? Alhamdulillah. Jujur Bu? Kita deg-degan ngajawabna. Sabab kan tadi nomor hiji, innallaha ma'adani abdi. Sabab Allah tergantung sangkaan hambanya. Nya saur sim kuring mah kieu we, keun bae aya panyakit mah da moal aya jelema anu teu boga panyakit. Nya, tong boro-boro urang, dokter wae gaduh panyawat mah, perawat wae dokter gaduh panyawat. Nu penting mah sehat we hirup Pak. Ciri sehatnya di mana kumaha? 1, kita itu yang paling pokok adalah dekat dengan Allah. Tuang, raos keneh teu? Bobo tibra keneh teu? Miceun lancar keneh? Naon deui atuh?
dengan sakit itu hirup mah tuang raos bobot tibra micin lancar eta sehat ibadah tenang cobi gerabunya ibadah ngadoa tenang moal lamun teu bisa sare moal lamun teu raos tuang moal micin teu lancar moal teu sakit tuh we urang mah tong luhur-luhur teuing apa usah tujuan hidup 3 apa tuang raos bobot tibra micin lancar nah usah anu tilu ngarah ngeunah ibadah sakit tuh we sabab lamun ieu kaganggu teu ngeunah ibadah simkuring kantos nerangkeun nya di mana di ditu ciri jelema sehat teh di mana tuang asin asa asin sehat eta jelema lamun tuang asin asa gepuk eta teh gering asana ieu teh jengkol nih asa gepuk gering eta teh ciri jelema sehat mah jengkol ge asa jengkol di mana atunya jengkol asa gepuk sakit tuh enteng sok ari korong asin naon Bu ari korong rasana kumaha Pak tuh sehat itu Bu asinnya alhamdulillah tai ucing Hasem sehat Pak Haji tah jadi Hasem Ustad sehat eta teh jadi lamun aya nyebatkeun tai ucing asa coklat gering ieu teh ya hilang rasa teh eta corona ya jadi itu alhamdulillah kan ieu mah lain naon ngarah teh salat res kan naon teu ngaji tararegang ge ka ustad malah lotot nya da materina ge moal asupan ieu mah asupnya punya tah sakitulah ti ustad mah cekap mudah-mudahan Pak Haji Ujur sakeluarga cing sehat sadayana cing keluargana barokah mudah-mudahan langkung sarukses sadayana nu hadir ge ibu sehat walafiatnya mudah-mudahan ketepang deui genep protokol nu ieu ikuti insyaallah protokol yang ini juga itu akan jadi kekuatan jadi salapan protokol ku urang dilakukan ini dahsyat sekali mudah-mudahan Allah cepat memulihkan dan mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan dan keapiatan kepada kita semuanya Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh